Samyang murag ya samyang murag ya belimbinge lan jeruk mani Bagjat bunga amarwata suka bunga kagiri-giri bagja bisa ucup pas di nagan cetak gunung saudara-saudari tapi di jagat alam keindahan daerah desa anu toto tentrem kertara harjo gemar ripah repeh rapi de ayah batur de ayah sadulur ari gerandong ka mana dong cepot buncir kamarana ieu kaula teh geuning nyalir wae dong ka dieu bantuan siapa duga diringan ku pribados ngahaturkeun sembah sungkem ditampi pasukan dong ari silaing teh kamarana bae digembar-gembor ti tadi pribados teh nyalira sorangan bae hapunten Gusti da pribados teh aya kapriogian sugan leres Gusti dina musim COVID-19 pribados teh patroli bae gelilang keliling bae gitu leres sae pisan dong jadi supados kita putus mata rantai COVID-19 dengan cara anu 3M tadi nyaeta menjaga jarak mencuri
mencuri, mencuci tangan gitu. Leres Gusti. Nah, dengan memutus mata rantai, insya Allah COVID-19 akan segera lenyap. Gitu Gusti. Maksud pribados na eta menjalankan tugas. Lanjutkan, lanjutkan. Tapi kieu dong. Aya naon deui Gusti? Dong. Ieu aya ge. Yeuh. Ai pribados teh dinten ieu sonten ayeuna aya hiji perkawis, aya hiji permasalahan anu kudu dipedarkeun, anu kudu diikap dinten ayeuna pisan. Emang perkawis naon Gusti? Iya dong. Ari perkawis nama masalahna ieu teh masalah enteng tapi berat. Ongkoan berat tapi enteng. Si kumaha kira-kira si paling bisa ngabantu? Ari perkawis kitu mah Gusti, sok sanajan kieu pribados teh tiasa. Nya tiasa naon? Gusti, kieu-kieu oge pribados teh kaluaran, kaluaran sekolah kaluhur. Sekolah luhur. Aya oge sekolah tinggi, sekolah pemerintahan, aya sekolah luhur. Aya Gusti, nya pribados. Emang ku naon Gusti? Iya kieu dong. Keluarga Pak Hajatnya kadang hoyong duit 1 juta bage mekaya zaman kiwari teh asa seuseut. Terus budak anu dicepitan sapoe sakola sapoe henteu, sapoe ngaji sapoe henteu. Terus kumaha atuh ieu teh dong? Gusti, ari perkawis eta mah keciliwil-liwil-liwil-liwil Gusti. Maksudna keciliwil kumaha? Ari eta teh dirompokna Pak Hajat aya benda segi opat anu empuk bauna iler Gusti. Terus eta anu jadi permasalahan teh pantesan bae budak ieu sok sapoe gering sapoe waras. Bapana makayana gering teu kitu. Gerandong otak mane encer oke dong. Gerandong dilawan. Nyages dong. Aya paribasa jung geranangtung beral geramyang candak eta bantal atanapi anggel sirah dina rompok napa hajat nuhunkeun dicandaknya bantalna kadie mangga diiringan ku bentrong ya hapunten Pak Hajat, hapunten Ibu Hajat, pribados bade nyandak bantal atanapi anggel sirah. Katampi jadi iya maksudna dong bentukna segi opat empuk bauna seungkeut. Yah Gusti, iya pokok permasalahan atanapi penyebab di keluarga. Pantesan bae ayeuna pisan dinten ayeuna sonten ayeuna bantal iya atanapi anggap kudip jen kaluhur kaluhur kaluhurnya. Aya paribasa sing kentar kalawan kentir, kentar kagawane angin, kentir kagawane banyu, sirna musnah kagawane cahaya. Urang hitung sami-sami dong. Hiji ari Pak Hajat mana Pak Hajat ieu engke bantal teh dicangkep hajat saparantosna dihajnya ke dialungkeun ka luhur. Tong dicandak deui da ieu teh minangka persyaratan mugia bae digentos ku karahayuan, ku kamuliaan, kabagjaan,
sing pahajatna dina usahana lancar, dina mekayana loba duitna, bisa naik haji, bisa meser mobil. Mangga pahajatna mana tos aya pahajat mangga. Pahajat urang hitungan deui nya. 2 3 cangkap alukeun ka luhur tong dicandak rida ieu teh persyaratannya sing mugia bae digentos ku karahayuan ku kamuliaan ku kabagjaan dina usahana lancar bisa naik haji bisa umroh bisa meser mobil capek oge pak ritugas tehnya cuang hiburan beheula atuh rine pagi nyampot oge hoyong hiburan culung hoyong dihibur bae lah nok peti masalah lagu mah kumaha peti banyak noknya anu ngonah anu penting ngonah thank you.
Hiburan mah di mana-mana gitu. Gusi mengingonnya pisan tapi gening lagunya ponjok gusi. Epot. Dasa gitu ge. Da etung-etung etamah nya urang rineh nya. Ka pilak kadar oge tugas teh palantos dilaksanakeun. Gusi nya gening gusi. Tapi gening ieu asa-asa awak teh teu ngonak gusi. Sugan pipados oge gitu. Asa ngareuy muncul ti katebihan. Muncul makhluk anu satu acana hadir ka wilayah Karangasem. Bentukna bodas, rambutna bodas, huntuna bodas, iringan ku bentong. Rahwana, ternyata anti kede ayat didi Rahwana diudak ngaler lompat ngidul, diudak wetan lompat ngulon. Pribadis ternyata ayat didi ge. Anyet bodas, simkuring ngahaturkan sembah. Ayah perlu naon andika datang ka dieu ka wilayah dieu. Pribados teh tos enak, tos tentrem, tos geuna di wilayah dieu. Rahwana, pribados aya amanah di junjungan pimpinan kami. Nyaeta ayana rahwana biang na karusuhan, biang na kaonaran, biang na kaributan. Nu matak pribados diutus suruh dicandak deui, pulangkeun deui ka gunung sondara-sondari. Mual bejakeun ka pimpinan pribados tos enak tos tentrem di wilayah dieu jadi moal balik deui ka gunung sondara-sondari paham. Rahwana ternyata keras kepala oge. Dong pasukan sepot guncir ayo hajar eta siluman monyet bodas. Siap Gusti. Ayo Rahwana ternyata kamu kejam Rahwana. Bagian kaul maju siluman banyak bodas kaya wis bener-bener pasrah bener wis bener tega ning lara tega pati tega maju siye dwi patna jokul pati dikara koe atau aku kang asa iyo oh su oh hos ternyata il iye aduh Gusti kula ampun Gusti bokatan wis titis tulis kula balik maning ning gunung sondara sondari tutup lama tutup.
obat ada kuat obat. Oke, hadirin yang berbahagia, ada kalanya bertemu dengan waktu, ada kalanya pula kita harus berpisah dengan waktu. Dari pagi, siang sampai sore, kami menghibur warga masyarakat desa Karangasem. Makna yang baik kita petik, makna yang jeleknya kita buang jauh-jauh. Mung sakitu tiasa sim kuring, nyuhun ampun pangapunten jebar pangapura. Kalau ada sumur di pedang, boleh kita numpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, tasya nada kita berbalik. Akhir kata, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.